Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Qala musannifu hadzal kitab rahimahullah nafa'ana bi ulumihi wa nawara qurbana bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Amin. Paslun ari ieu eta hiji pasal bi bayani bulugil murahiqi wal muasir anu tetep ngamertelakeun balegna budak lalaki sareng budak awewe anu deket ka baleg. Alamatul bulugi ari pirang-pirang cirina baleg eta salasun ayat 3 pihakil unsa di awewe wa isnani pihakil zakari sareng 2 di lalaki. Jadi ciri-ciri baleg teh sadaya aya 3 keur awewe keur lalaki mah aya 2. Mana urang bahas hiji. Baleg teh naon? Baleg teh bahasa Arab hatos nama nepi. Geus nepi, geus baleg, geus nepi teh. Geus nepi ka mana? Nepi kana tingkatan kataklif ku kewajiban ibadah. Di jalma ieu budak teh geus baleg, geus nepi kana waktuna kudu ibadah sorangan kitu maksudna kitu. Baleg teh kitu. Jadi mana kalakuan teh bener baleg itu selesai gitu lah ya. Maksudna mah idang kalakuan idang baleg. Nepi kana waktuna kudu ibadah geus baleg mah lamun ibadah amalna jeung sorangan dorakana jang manehna di kitu lah. Mun aya hukum patepuhan ku manehna di eta ngaran baleg. Beda antara baleg jeung ideng. Eta paling bakal kabahasnya. Ku baleg oge lamun sifat-sifat dina badan lamun lalaki mulai tumbuh bulu-bulu kumis eta geus mulai baleg nya. Mun awewe kulit ngahalusan baleg. Terus dina rasa sir aya lalaki resep ka awewe, awewe resep ka lalaki. Itu mulai anu ngiring masa-masa baleg. Dina kitab diwatoskeun ahaduha nomor kahijina eta tamamu khamsa asyarata sanatan sampurna umur 15 tahun. Komariatan anu taunna teh bangsa Komariah. Lain Komariah komeng. Komariah teh Komariah bangsa bulan. Maksudna secara Hijriyah gitulah. 15 tahun secara tahun Hijriyah eta budak geus baleg. Tirahan mitina wa ibtidauha min fisoli jamil badan ti mulai pisahna sakabeh badan. Mulai budak lahir jeung budak keluar pisah ti badan indungna tah dia hitungan teh. Lahir jam sabaraha teh? Jam 12 beurang sakata mah. Tah 15 tahun kemudian kalau hitungan-hitungan Hijriyah pas tanggal sakitu jam 12 beurang deui tah sampurna 15 tahun. Beda antara perhitungan bulan Hijriyah sareng miladiah. Masehi mah kadang 30 jeung 3 hiji aya nu 28 ai Hijriyah mah 28 jeung 30. Matak dina sataun sok kadang aya sabaraha poe bedana. Lamun geus 15 tahun mah bisa-bisa setengah tahun bedana teh. Nya. Kos mangadit sabaraha tahun mah? Sabaraha tahun mah? Umur sabaraha tahun? 30 tahun secara Masehi bisa jadi Hijriyah mah 3 hiji tah kita. Ya, Hijriyah mah bisa jadi eta. Di mana-mana budak boh lalaki boh awewe geus umur 15 tahun tanda-tanda yang lain tentang baleg eta budak geus hukuman baleg we geus 15 tahun mah. Artinya geus wajib ibadah. Wasaniha sareng anu kaduana eta al-ihtilamu bijil mani. Ai al-imna tegasna bijil mani. Wa ilam yahrud sanajan teu kaluar naon al-mani mani minadakari tindakan. Kan ahasa bihurujihi pamsakahu saperti jalma ngarasan bijil mani ditahan. Teu kaluar mah mah tetep dihukuman baleg nya. Kaluar nama tina ada jalan anu biasa atau teu biasa. Tina kemaluan kaluar cimani biasa. Mutu biasa kumaha mungkin we tina
tulang iga keluar cumanina bisa jadi kan walaupun terbiasa tetap dihukuman balik gitunya keur sare jalakan ngimpi atawa piak dotin atawa kenyaring keluar nama biji main ku ngempul au giri atawa lian ngempul keluar mainnya pokoknya karang lalaki awewe keluar cimani bari litis isinina umurna geus 8 tahun komariatan sarwadinya bangsa komaria eta budak disukuman balik lamun budak karek 5 tahun bebeja atau mama ieu no ieu bisa kata begitu ya ditinggali rupana cimani rupana teh eta budak 5 tahun can hukuman balik saat can umur 8 tahun gitu mau 10 tahun ya kok mau 10 tahun mah lewat 8 gitu nya wasali suha sareng aya nomor katiluna eta al haidu head pihakil unsa ieu mah khusus awewe unggul tidak laki mangan 2 tadi tahun sampun umur 15 tahun sareng bijil cimani ada awewe mah tah kana bahan katilunya naon head khusus di awewe karena geus umur 8 tahun jadi lamun aya budak aya 4 tahun teh kelas berapa kelas 4-nya atau 4 SD mama ieu naon cenah dia tangsut beureum geuti ceurik budak teh sieun ulah urang teh ngarasa dosa naon di budak kok kana kok kasopat geus balik ulah nyebut dosa naon tah budak teh geus nepi kana kewajiban ibadah kitu maksudna mah ya kan memang zaman ayeuna mah loba makanan-makanan instan makanan-makanan kimia ki Abdul anu merangsang karena kaluarna hormon makanan instan ayeuna pan barudak zaman ayeuna makanan anu aja nya patak denus normal mage istihados seueur nih cal waktuna head geus kaluar head kita tina tuangan-tuangan gitu kada hati-hati kan paudak hungkul budak anu masih belengong keneh ngaji lagi can cusun keneh geus head geus kudu wajib ibadah adusna kumaha wuduna kumaha budak ngaji gitara kaluar head kayak geus bae teh padu mandi we padu keramas tah eta watir mah kitu ya budak teh ngaji teh nya takribiatan kalawan 8 tahun teh kurang lebih gitu maksudnya kurang lebih sabab mungkin bisa wae ayeuna kaluar head kurang 2 minggu kurang 16 poe ieu budak teh 8 tahun teh kurang 16 poe da bisa ka mama ieu cuk neneng mah cenah burung ayeuna naon geuti sieun tingali oh ieu mah geuti head cek mana teh sabaton ieu budak dihitung teh ti barang lahir teh kawan bangsa bulan Hijriah 2 minggu kene ke 8 tahun tapi jangan pengen teman ya kurang 2 minggu mah itulah ya sarajan eta mah walau ladotan sareku sa ieu sa lahdoh wa ma habluha palaisa bulugon kumaha lamun budak hamil can 8 tahun hitung balik teu nah, atau budak teh can head budak teh geus 12 tahun ya 12 tahun can head tapi geus hamil itu balik teh wa mahabluha palaisa bulugon ai hamil mah eta mah lain ciri balik mah ku bijil manina moal mungkin hamil lamun teu bijil mani teh campur mani istimewa magat campur jadi budak jadi hamil gitu tah ciri balikna ku bijil manina lain ku hamilna kan aya kan can jalma anu geus kawin tapi can head aya nu baheula mah kitu nya geus kawin can head kitu can balik kitu nya tah balik lain ku head berarti balik teh kitu nya baheula mah kitu nya mun budak bengong kene di remokeun dikawinkeun baheula mah rusuh jika mah hayang kada buka minatu kumaha lamun ya wa amal unsa anapun ari wanu teh wadam kang wadam banci wadam wal hawa adam wadam teh hawa adam nya lalaki jeung awewe banci wanu anu muskil eta mah jalma anu boga 2 alat kelamin banci nu dituna kita baru kitu lain anu budak kali di jalan teh lain
10 kali teh pada mah lalaki perasaan sa awewe lalaki eta mah gitu mah penyakit gitu mah nya tetep hukum lalaki eta mah begitu mah kadang gitu hiji awewe geuning batal tetep ada awetnya da lalaki dihukumanna 10 kali teh mas gitu nya lalaki eta mah tah ari banci nu nya kita mah muskil mah jalma nu ku Allah diciptakeun boga 2 alat kelamin bisa ngarenay bisa tumpang-tumpang ya kita tah ngitung balikna kumaha hukum balikna teh lamun bijil mani tina alat lalaki jeung alat awe bareng ka itu hukuman balik kalau mun tina sahiji can hukuman balik dina wudu kitu anu banci muskil mah boga wudu ieu banci muskil teh aya tina alat lalakina kaluar kahampangan can ditung batal sabab tina alat awe teh kaluar naon gitu otak bumi sebut muskil teh berat tuh kumaha oleh hese kitu tah anu kitu mah memang hese dina 1 juta jelema hiji paling kitu mah tah lain kitu mah kitu yang dihukum kita mah eta lain-lain nu utak galitek bari jeung seong teh lain pengarang kitab musonib nyarioskeun di awal teh santos kamari tauhid rukun Islam, rukun iman, mana la ilaha illallah, lajeng nu pertama dibahas masalah fikih teh nyaeta masalah ciri-ciri balik. Kunaon? Sabab cumantelna kawajiban ibadah teh ka jalma balik nya lain ka budak laki lain budak awewe. Tapi ka tim teh balik. Tampoti ilmu balik heula pertama dikaji teh gitu. Sok yang budak can balik lakin yajibu tatapina wajib kalawan wajib kipayah ala aslihima ka indung bapana naon aya nguruhuma di salat nitah ka budak teh lamun laki bae kudu dititah salat saja can balik oge sok titah kitunya kita salat wama tatawaqafu alaihi jeung perkara sesuatu anu berhubungan jeung salat seperti wuduna batal wuduna sabak dastik baya sapasinin di mana-mana budak geus sampurna 7 tahun. Geus 7 tahun mah sok geus wajib kalau pada kipayah mulai dititah salat budak teh. Diajarkeun wudu urang kitu geus 7 tahun sajan can balik. Ida mayaza di mana-mana geus tamjiz budak deui. Geus ideng budak geus 7 tahun geus ideng geus tamjiz sok wajib ka indung bapana teh kudu dititah salat dititah wudu ajarkeun wuduna ajarkeun tata-tata salatna naon tamjiz wah anu tamjiz ari ciri-ciri atau batasan tamjiz atau ideng ya tamjiz teh lain balik tamjiz mah batas tamjiz batas ideng tapi tamjiz termasuk syarat dina jual beli oge nya hiji naon huwa ayyasiru bihaitsu yakulani wahdahuma budak geus bisa dahar ku sorangan wayasrobani wahdahuma bisa ngaleut ku sorangan nyarak cai ku sorangan ngaleut ku sorangan dahar ku sorangan geus teu dihuapan deui wayastanjiani wahdahuma bisa bebersih omeh ku sorangan ngisang ku sorangan eta budak teh geus tamyiz bahkan tambahan ulama sanes mah bisa make baju ku sorangan eta budak geus tamyiz kitu teh nya sok budak geus 7 tahun geus tamyiz titah urang salat tapi eta kade tamyiz teh dikae kana kapalilo aya buasan dina masalah jual beli oge budak anu geus tamyiz termasuk syarat dina jual beli tamyiz jadi budak anu balik tamyiz teh ini kana ka warung barang beli gesah geus meunang tapi kira kudu ijab kabul katanya para yajibu al amru idza mayaza qabla sapin bal yusanu kumaha lamun budak teh geus tamyiz geus bisa dahar ku sorangan ngaleut ku sorangan omeh ku sorangan ngisang ku sorangan mandi ibak ku sorangan non pakai baju ku sorangan tapi memeh 7 tahun kayak 5 tahun 6 tahun wajib teh ka salat can wajib beta yajibu tapi sebatas sunat sok we geus tamyiz 5 tahun ge ditah tapi sunat hukumna can wajibnya saya di salatnya deui wa yamuruhum aidon bisaroidin adhira
titah deui budak teh kana syariat agama zahir nawi saum seperti saum ajarkeun geus 7 tahun mah ajarkeun puasa sebatas setengah poe heula kitu ke geus dahar beurang lihat deui curang teh kitu ajarkeun ka budak teh naon tah nya kaos kitu mah ida toko di mana-mana geus kuateun setengah poe heula puasa heula ke dahar puasa deui gitulah bahkan wala budak masih gotil amri mina tadid bahkan kunying sieun ge budak dianjurkeun di sisieun cukuran teh kieu solia wa ila dorob tukuma salat mun teu disieun sia eta cek ulama dikudukeun kitu teh ka budak teh salat mun teu dikepret lah gitu atau ni bubungah kurang salat make urang babarengan di surga ka budak teh kitu kumaha cara kita ka budak urangnya ajarkeun tentang tauhid Gusti Allah teh wujud dina bako kanjeng Nabi teh dilahirkeun di Mekah terus diutus di Mekah mawata di Madinah dikureb di Madinah watoskeun ka budak teh ajarkeun ku gunung bapana teh teu bisa teu nyaho dilitkeun ka TPQ ini ka pengajian ulah mun masa urang teu becus ngajar budak nya initkeun kalinya tah kewajiban ka gunung bapana ya lamun budak kinting-kinting init ngaji ini ka TPQ pada kewajiban kolot diajar ku lilisna segala mah gasab teh boleh kita kan hak kolot teh belum hak kolotna digasab teh wa yajibu aidon ayadribahuma wajib deui neungeul eta budak alat tarki dalika kusab teu daekeun salat teu daekeun wudu dina waktu ke 10 tahun nya ke 10 tahun budak teh kedul wae wajib teu hukum lagi diteungeul eta budak dorban goero mubarohin kalawan tenggelan anu teu matak bohak untuk matak bohak tenggeulna cepret langsung bitisna kitu lamun teu naik salat teh ieu mau dibabu ku halu lain kan emang eta budak 10 tahun tapi lamun geus 20 tahun mah malah tahun 20 tahun budak teu naik salat nya tadi babu ku halu eta mah itu teu naik salat nya kamu 30 tahun 40 tahun dicebrog sekolah teh salat keneh eta mah kudu ku besi dibabuk eta mah sabab pangberatna siksaan dina neraka ge nyaeta salat teh pertama tanya teh babukan sigana di akhirat teh kitu di neraka teh tak tikeun budak diajarkeun mulai ti ayeuna nya aku pikirnya boleh ya walil mualimi sareng wajib ka guru ngaji aya naon nya al amru nitah budak teh nitah salat da puasa tapi lador teu beunang degeulna mah teu beunang degeulna mah rupa mana mah ila binil wali kecuali yang izin di kolotna sekolotna teh nyangakeun eta budak heuk pangajarkeun pangdidikeun lamun macam-macam mah sidrek wae tah heuk eta mah meunang sidrek kudu dia bab ila binil wali wa misluhu sareng umpama deui al jauzu fi jaujatihi salaki ka pamajikanana wajib nita salat eta nita puasa mapakahan palahul amru wajib lador tapi teu beunang meungeul mah salaki ka pamajikan teu beunang meungeul ila bidil wali kecuali izin ti mitoha cemitohana mangga saraa eta sineng nyangakeun segala macam lahir batina lamun kira teu salat mah kepret wae tah beunang eta mah usaha kepret teh salat mah kitu nya sekali deui malam wa hikmatu dalika ari hikmahna nitah budak ti umur 7 tahun tigeus tamjid dimulai dibiasakeun teh atamrinu nyaeta latihan ngalalanya ngabiasakeun alal ibadah kana ibadah liat taduha supaya kena teh biasa palihat kuat teu wani ninggalkeun budak 7 tahun mulai ajar puasa teh geus 10 tahun teh baleg pan geus wajib puasa ya geus biasa teh tadi ge geus tinggal nuluykeun budak kita salat urang teh kayak geus 1 tahun geus baleg tinggal nuluykeun salatna geus biasa kitunya insyaallah gitu. Wajib ka indung bapa kalau wajib kipayah ngajar barudakna
wajib ke salat susuci sakabeh urusan syariat agama wajib jeung wa munatu talimihim jeung biayana wajib ngabiayaan pendidikan. Di mana biayana? Pertama wajibna ka bapana harta bapana. Papi mali abahim. Pailam yakun papi mali ummahatihim. Pailam yakun deui papi baitul mal sampai ka baitul mal. Wajib eta ngajarkeun teh jeung lamun teu mampu diinitkeun ka pasantren, ini ka majelis taklim, ini ka madrasah jeung wajib ngaluarkeun biayana wajib hukumna teh. Eta madrasah ngaikut iuran teh wajib teh hukumna teh kan. Nya dacekna kitabna kudu. Gitu teh. Di mana-mana diucapkeun la budak ya al aklamu ari kolam salah satun kabagi tilu. Kolam teh maksudnya tulisan kolam, tulisan dina kitab. Hiji kolamus sawab, tulisan ganjaran. Wa kolamul iqab, kadua tulisan siksaan. Wa kolamul mutlafat, sareng katilu kolam ngaruksak. Pa kolamus sawab ai kolam ganjaran maktubun lahu dituliskeun jeung budak. Eta budak migawe amal kade padahal can baleng. Nya kade 7 tahun. Geus puasa, silapa geus puasa, geus salat, maka eta budak dituliskeun ganjaran jeung manehna gitulah. Atasnya kan dibiasakeun ya budak udah jam subuh biasa ka ituna kana teh budak-budak jajan salah yang budak salahnya. Amin. Wa qalamul iqab marfunanhu ai kolam siksa mah ka budak mah can make tulis. Mun budak ngalakukeun doraka tinggalkeun salat da budak keneh sabalik teu naon. Moal dituliskeun doraka moal. Lamun migawe amal kade mah dituliskeun jeung manehna gitu. Ya. Wa qalamul multafat maktubun alaihi sareng kolam ngarusak mah tetep tertulis. Kumaha rusak maksudna lamun sirap ka ayeuna mepeuskeun emer batur wajib digantian gitu maksudna. Gitu maksudnya ngarusak teh gitu. Ya lamun ibadah salat dituliskeun ganjaranana. Lamun doraka teu ninggalkeun salat ninggalkeun puasa teu bakal dituliskeun budak keneh mah. Nya, tapi lamun ngarusak kaca batur pepeus kudu digantian. Udah kieu malu mah da barudak teu bisa gitu. Nya, malu mah da barudak teu bisa kitu nya. Ya lamun wala ngayetan ning kan ngarusak udah ka pare. Kudu digantian. Ya, digantian. Aduh di sawah gini. Nah, ya. Sekarang salah jelas dia kayak itu katanya kisos segala macam lah. Terus yang pentingnya mudah-mudahan saya manfaatnya. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu